2, 2, 1. Ah!
Rudul sarung pacuna panapa di sawidak depan kusumputa kosong beas geus eueuh. Aya oge bieu langsung ngenying-ngenying teh dibuka cenah ku Aki teh sih aya pop mi teh di dieu pelabah tukang ngepelaminan teh dukan saha ku Aki teh. Jiga nama cenah eta teh anu ieu jiga namanya anu Kang Ade Aji Ruhlah teh. Aduh saha eta teh cenah nya teh Nunu. Saha cenah eta teh? Oh panganten deuleut. Nya aduh eta anu di payunya aduh ayeuna tinggalikeun aki kurang kasep kumaha ieu teh der aya di halangan make kaca pelem deuleu ieu beungkeut ah Gusti geus alus-alus naon ka make up da biasa oh nya cenah di dieu mana ah ampun ari tadi teh beas keur kosong ieu teh aki teh sugan we neang ti payah ieu ku cara kieu teh ieu nya aki teh sugan we beuweunangan da cenah urang dieu masok salureut nya utami na mah cenah bapa hajat cenah ibu hajat ah eta biasana mah ka panjuran ieu dialukeun wae nya ieu sih dialukeun asa nya aya na mah ulah kudu jaga jarak physical distancing nya ibu sareng bapak besan oge salur ti cenah di mah biasana sok di aralungkeun cenah ieu teh nya atuh kakak adik CPP cenah ieu teh kakak nya kakak Asep teteh Epi tah teh Epi bade nyawer cenah teh Epi aya teh Epi Asep Bye.
tilu bulan karena angkai ya tehnya. Aduh mana deui goreng namahan aki keur beuli weh aduh aduh lupa masker ki. Ki yeuh poho masker mana teh masker naha poho alahan 2000 sama eun aja cak kalau hukairan kasih do lumayan Kampura tak aki teh malah bilangin teuing abisi kampur digerepok sih aya. Urang mah geus taat ayeuna mah nya. Inya mengikuti prokocot protokol kesehatan. Iya. Ayo protokol perdamaian, alhamdulillah kening tos di iya. Masih ngeus, ayo cina aja nama urang pajengkan baik surang pakai aku cina yuk panganten, ayo ya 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 ya, mangga mangga mangga, deh.